Kumaha handek teu dagang naunggal poe heueuh jaka keperluan sapopoe eta loba pan urang kudu meuli dengan sangu jeung pabukaan. Alah baraya kembali deui di kegiatan urang sapopoe seperti biasa keheulanya si Jarti nek meuli dengan sangu heula lainana ieu samemeh laguna naon ge pokona mah diutamakeun urang kudu nyiar dengan sangu ti heula soalna lamun geus boga dengan sangu alias jeung pabukaan ke sore mah paling ngeunaheun. Cung di dieu nu sok pusing mikiran dengan sangu jeung sapopoe cung di dieu nu sok pusing mikiran pabukaan jeung keburit padahal geus jelas-jelas aya di hareupeun mata tinggal ngolahna bae. Ulah salpo kana si Jarti nu ngambean lauk asin geus nyaho bau sok diambean deui kunaon eta padahal mah ku sedep. Jarti puasa batal engke dia batal. Tulah si Jarti mah nanan ge diambean bae padahal malen kunaon eta diambean ku sedep teh sedep bau tapi hayang di eta ngambean. Ayo ngaku saha nu di dieu lamun sok meuli lauk geus nyaho eta bau hayu di diambean deui. Saha nu teu hayang ngambean lamun neuleuh kokopong beureum kieu mah. Oke, caritana di dieu urang nek milih-milih seperti biasalah ngambean deui bae si Jarti mah. Pokona mah budak selagi padagang nah henteu mamarahan mah terus bae diambean. Pokona mah dibolak-balik, dipilah-pilih. Lanjut di dieu ulah poho meuli kesukaan nyaeta tahu makanan tak bertulang. Pokona mah baraya urang mah eta kana tahu eueuh ka waduh ka bosen hayang bae unggal pe kudu bae eta makean tahu. Nyaho kunaon bae padahal mah geus jelas-jelas eta si tempe ngagojo di hareupeun tapi nu dipilih ge kalah tahu deui. Lanjut hayu gegera urang di dieu bayar ulah dihutangnya karunya eta padagang sayur budak dihutangan bae lainana lamun dihutangan bae ku urang ke jagisuk namanehna balanja kumaha. Urang mah ngahutang bae ngeunaheun nya horeng nu boga nama teu nyaho teuing bawa mah moal bisa balanja jagisuk mah. Pokona mah urang kudu saling ngabutuhkeun urang butuh dengan sangu anu boga dagangna ge butuh duit. Pokona mah kudu bae muter tunggal poe boleh ngahutang tapi ulah loba-loba ulah kebel-kebel lainana karunya budak kana padagangna soalna urang ge padagang. Lanjut di dieu setelah balanja tina ibu suhun tadi urang seperti biasa endek ngasup-ngasupkeun donat kana kotak. Jadi sakabel urang balanja tadi pas suami noping donat urang tinggal ngemas-ngemas pokona mah muncuk urang mah ngasup-ngasupkeun ka jero kotak. Alhamdulillah pesenan donat poe ieu membludak pokona mah unggal poe alhamdulillah masya Allah rezeki di bulan puasa unggal poe pesenan donat selalu aya. Ayo sayangku cintaku anu rek pesen donat dimanapun berada atau teman-teman kreator dimanapun berada boleh sayang lamun nu jarak jauh boleh kita janjian di tengah jalan soalna supaya kadi-kaditu waktuna kaudah lainana bisi salaki kami kabalikna ke ka magriban di jalan janaina naon poek pan ari ngaliwat leuweung mah heueuh pan sieun. Oke caritana teu karasa deui ieu ngemas donatna sakedeung dege geus anggeus hayu geura